paling mahal bara duit. Nah, Kak, melihat. Supaya kaya. Wah, ini beres sare jeung meuli naon deui lagi. Geus di akuarium mah kieu, lamun dia hayang duit loba, dia hayang boga duit loba. Kumaha? Ieu dia jeung aing. Ieu aing akuarium mah gawe malak, lumayan dia. Ih. Duit loba nang malakan mah. Ya lumayan dia. Ih. Goblok. Ari mending nu ieu aing yo. Dosa ge teu tanggung aing yo. Teu rugi aing. Rugi ari malak doang kieu mah yo bebenangan ge. Lumayan ieu mah. Aslo ulah lo ngomong Orek aja. amat ya. Hayu sing lu Saya Ya. pas amat enggak? Saya padagang. Oh, coba yang melihat. Anjing teh nya, kontak tapiling na ko yang gini. Oh sih kak, rasa amat congor, digoreng ke bukan? Geus lapar mah kieu lah. Gagalakeun sira jeung nya. Ah kak, melina. Ini paling mahal bara duit. Ayah nu 10.000, nu 2.000 ge aya kak. Dek masa baraha? Woi, jelahan ore. Geus harus amat tapiling na ko yang sira jeung
Nah, makin gitu tadi kan ayo. Gerak-gerak kan. Ayo, gerak. Taka. Pang mangseg. Berarti ya berarti 2000 kak. waduh di dasar sekarang guys kucing dapat makan. Hei kak, kami capek-capek. Capek-capek. Bukan kunci kadang bangsa. Mana iya? Jadi betul. Kedua jing, target ayah puting yo. Kayak rada sorean, tenang besi. Dia mah resek. Geus jam parah tuh, geus jam tengah genep. Can bebenangan duit acan yeuh. Tenang besi, tenang. Di Hollywood bae di Suku geus pegel ya suku. cicing ke sabar. Tenang, sabar pengen ge. Ai. Mana dia target teh? Tanah kene bae ampun nai. Tidak bebenangan bener. Hei, Tuh. Mana itu mah nenek. lain tah motor. Oh, bukan aing mah itu gitu deh. Ya ulah salewat bae ieu kawasan aing. Ge kawasan aing sarua. Geus sak-sak. Menon. Itu sak-sakan. Jiran. Mun keur aya mah teh saya tajing di atas. Gagah di hari gitu mata. Tidak kayak sudah lewat lah. Alah, mau parah. Marah ya sudah pasti biasa rame. Terisuk nafas lidah. Cek, hai lockdown. Ampun, guys, nama rame. Mana yuk, aduh. Coba drop ya, mana? Coba yang drop dia. Tuh. Oh, ini mana ke? Mana ya? Pak. Wah, serius. Si mah es sebenarnya. Apa bulikin deh? Wih, biasa soalnya dia setor kalau orang dia bayar pemasukan amat. Ampura apa ya mau orang lockdown ya mah. Ulah sok orang ke sini lagi. Ya. Urang sakit kieu na urang ketika isuk jiga saos kieu urang can jeung beli kerupuk lah. Sekali-kali harus ngomong tegang. Terus lalu ngomong. Aduh, dadan mah menang sakit tiduran. Aing isuk ngauli di mana ya jangan aing. A few moments later. Nah,